Wabarakatuh. Abdi bade maca sajak anu judulna Kembang Kamalang karya Ayoga Swara. Kembang ros ngajajar berem bodas jeung kayas tawis ka asih nyimpaikeun ka nyaa. Rupa-rupa warna ngajajar, rupa-rupa rasa nyang karok dina kalbu, pagaliwota ngahiji dina diri. Kembang ros tetap ngajajar, teenda ku pagaliwota rupa-rupa rasa. Rupa-rupa kahayang jeung kamelang, nungayang te kabilang. Diri te sadar, di awang-awang kahayang. Nutur ke nafsu-nafsu, nungayang te kabilang. Nuturkeun robahna paneka jaman. Kembang ros tetap ajeg mapaesan taman hate. Pinu wiwaha ilang dangiang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.